مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير ألم دنيا قسبت جيوة Bencana datang raya Nu maksiat beki maca Nu ibadah beki ewe Alam dunia beki keeng Loba jalma nu malaweng Nu doraka beki anteng Kana ibadah temayang Alam dunia beki ruksak Nu doraka pabalatak Pamarintah gestemihak Ka umat Islam gesnincak Alam dunia gespakeuk Ku bencana angin puyuh Loba tangkal anu rubuh Katut imagera runtuh Alam dunia beki ancur Hadirin, kita doakan Abu Ya Uci Kurtusi. Mudah-mudahan beliau selalu sehat walafiat, selalu dipanjangkan umurnya kepada alam kubur, alam dunia. Selalu diberkahi keberkahan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Keluarganya, anak istrinya, saudara-saudaranya semua. Umat Islam sililedek ka ulama waningadek alam dunia beki angar loba jalma anu sasar kana takdir geus tersadar maksiat dianggap wajar alam dunia geus tercaang lobu Nung bakal ala lungger manusia bakal liar alam dunia geste anggar loba jalma anu liar kapasantren beki minder kana sholat ngabalier dunia teges nini nini jalma maksiat warani anu mata kloba lini akhirna jadi tsunami ku dunia lo baka bengbat mun roh kaburu sakarat moal ditarima tobat cilaka dunia akhirat masjid mah ngajara repat jamaah na ukur karpet ngisi sebenarnya mah balik ke kuburan mah leuwih nikmat ibadahnya ngeunaheun teuh deui nu pangeunaheunna balik mah ka jero kuburan sebab istirahat.
Tata dina sholat jadi henteu, zakat jadi henteu, haji jadi henteu, ka masjid jadi henteu. Geus pokona asal asup ka kuburan istirahat. Baiklah. Tu jawab lah. Nikmat kembali. Membantah para aulia Allah menginahin ketika datang malakal maut. Kadangin nikmat. Assalamualaikum. Hai, malakal maut. Masya Allah. Hai, segera cepat. Dalamna anfusana wa illam tagfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.